Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa di rumah dan penonton yang berada di studio. Salam jumpa kembali dengan saya, Wing Porcelain Record. Pada kesempatan kali ini saya sedang berada di Jalan Gunpai yang menuju ke mana? Ke Unggulan Batu ya, menuju ke Gunpai. Itu di sana Gunpainya, tapi tidak kelihatan ya kalau di sini. Saya tugasnya ke sini, saya sendirian. Saya tugasnya mau mencari beberapa ekor katak ya untuk menjadi makanan sang orai sanca waduk gitu. Bagaimana keseruannya, kita langsung saja cekidot. Jangan lupa untuk like, komen dan juga subscribe. Munang naon? Munang naon eta? Iya. Samu, ieu gelasan. Mandung. Terus naon deui? Mi, tami. Mi, munang mi. Iya, mi, aya samu, aya gelasan. Mi. Di sawah eta teh mi teh. Dia teh ajeman enceng eta. Ajeman didin, enceng. Ajeman enceng. Iya, rebig. Iya, tuh. Iya, rebig. Kita jangan ceng, ya, pemasihan. Tuh, yang calana siji, satu hiji. Lain, sok, lamun kepentingan sok sare di mana? Iya, penting. Kadang di kebun, narangon, kadang. Di mana di kebun, tuh? Di narangon, di Gunung Payung. Wisata, di tempat lebakan wisata. Wisata Gunpai. Oh, anu jalan ke Pereng teh. Heeh, jalan ke Pereng. Emang aya kene saung di? Ah iya, ngareunaheun. Tempat ngopi, tempat biasa mojok. Sok di ruwak, tilah mah geus di ruwak. Ah, anu bae lebakna. Aya ini. Aya kene. Tempat ganti udungna teh aya mah geus aneh. Hah? Ganti udung. Nah, ternyata iya tempat bobogohan bisa ke iya bobogohan bisa bobogohan jeung saha jeung saha mah awewe nu boga awewe bukan awewe jeung jurig bisa nya aya nu geulis lah jurignya kunti aya di mana di des urang rek nanya selama mane sok biar peuting itu ditonggoh peuting sok manggihan mun karar itu osok kadang osok nah bentuk kumaha eta atawa naon wae ka kamu geulis nya ketempona gelis, sok gelis lah ketempona. Oh, untuk ketempo aplikasi unen gitu. Enggak. Ayo bangsa hewan-hewan anu pernah nempo naon. Hewan puting. Ah iya, maung congkok. Oh, tapi awuh mau ngomerinnya. Awuh. Orai sok kaya orai. Orai hidung, rada gede. Iya mah, lamun tadi wisata. Di makam, di saung mangmuhnya di kaler. Cenut-nut seorang mau moge sieun kan. Ide sana idenya. Lain boga ilmu naon lu dengan kitu teh. Boga kawani wungkul. Boga kawani wungkul. Pengalaman ti ibu bujang, ti ibu budak. Ieu mah UJG micingnya ge dukun eta wanian ka kitu. Cana paleun tempatna ngareunaheun ngareunah bereresih. Ai bangsa tetempuan mode dedengan sok manggih tapi. Nah, aya lah manuk leuweung palingnya, manuk leuweung. Ai bangsa sesatuan galak mah tara meureun nya. Tara, tara. Hmm.
Mungkir mimiti mah kamu teh ketihulanya mulai maghrib tadi teh. Balik janari, dah kerjaman Mang Uyun sok ke pasar ke dia nya, sok nungkulan. Mentak nanyakeun ka mana cenah nu sok na sepeda. Berarti sok nepi ka janari. Cukurang teh na sepeda tadi ngaliwat teh na motor pion ditu. Kali itu emang. Bes canggih. Bes beunghar ae na mah. Ini sengarina, geleser na motor. Lain, ai beurang sok di mana? Mun beurang sok ka mana? Beurang mah buburu ngoren. Diajengan ceng. Oh. Atawa di si Dede, Dede pisang. Mun beuting aprak-aprakan meureunnya. Beuting ka kebon, ka perkebonan. Lobana ka Gunung Payung, beureung ka Pereng. Ya. Pereng mah tara jarang. Gunung Payung. Itu we beuting. Sare betah gitu di kebon. Betah. Ngarinaheun dina rangon di luhur. Aya rangon di luhur belah mana? Saung rangon lebakeun papon slot. Iya. Ngarinaheun tempatnya. Tempat juri gagabah eta teh. Jadi baladnya nih. Jadi balad gua anu kieu. Baiklah, ngabak. Mending kene balad, mending kene jeung jurig daripada jeung jelema mah. Deket makam nanti, sehnya, ya. Oh, Syekh Hasan. Oh, di dinya sehnya. Deket Syekh Hasan, nggak lebak nak, seetik. Sok loban kunjung, oh ya, ke makam kunjungan, ke makam sok loban. Oh, penting sok parangan sok ayah. Penting mah sok kadang. Ayo berang loban. Berang mah loba sok ke makam. Kurang mana itu teh? Urang mana? Urang mana sih gila? Urang meren mana yang tadi sangka kuncen? Meren didinya sok nanya lah ke kamu. Iya. Urang teh dina HP si Amasnya di telakena iya kuncen minum payung. Ayo kuncen mah kudu bisa babacaan atuh. Bisa. Meren mere rokok ayam. Iya. Aku udah bilang mah dia bisa. Bisa dia. Sok hadiahan. Menayak nu kunjungan mah. Tahlil bisa. Tahlil. Hadiahan tahlil ya, bisa gitu. Nyetina bismillahirrahmanirrahim. Lalangking lalang basa ya. pertanyaan deje bantah ya keur diliput ya. Kayak aya dina YouTube bantah keur diliput kayak dina film kayak aya viral. Wah, emang ngala naon ieu? Pencari ieu. Pencari bancet, pencari bangkom. Wah, ai anu eta mah kacak dua nah. Gitu. Heula ieu. Kakak, udud panjang. Oh, jadi gitu. Kita nyeunan di lang layangan, kumamang teh dabah lama jago na nyeun lang layangan teh teres. Arek ngarancana deui nya nang layangan deui di lembur. Ayeuna teh. Aya geus ek maju ka teu usum. Jiga ek ek lila ayeuna mah, ieu nah. Iya, nu usum nang layangan aja ek lila. Bisa ada halodo kene. Kating lamun geus musim hujan mah jigana eureun. Lain eta gelasan maksudna keur naon eta? Iya sok kadang ka kebon sok medar di kebon. Di tempat iya pepelakan di kebak medar ya hilang layangan sok mau rohula sok mau kenur begolong kalau uang sok yang menang layangan sok medar di lubung di kebon merah rait atau merunan itu dah sarang dah iya itu lo bakal yang gelebe kayak tak mudah-mudah menang sangu tisah atau nang bawa buruh gawe merunya lah yang tina gawe iya di kasih anda harku ya ku ajengan didin ajengan ceng oh ajengan didin ya. Ku istrina disuguhana aku nuhun ka ajengan ceng ya pa ajengan didin terus iya terus masih hadit itu pada mana ya itu pada mana udah bisa menang ikan gini nah belutik deh iya posisi orang ayana keur aya di unggulan batu
Ungulan Batu poek teh ka Cimin. Sakitu ieu geus make mode mode naon si anger mode gunpai mah di situ geus teu ka Cimin. Batam urang tempat latihan di ditu teh di Ungulan Batu teh tempat sawahan. Sawah-sawah. Ayeuna geus sawahna geus gararing, ayeuna teh cayeuna hese. Ulan karan halodo nama panjang gitu sama dedi dia jenis teka cariri cair nanti kerma solokan solokan jenis dari jadi iya ge para ge untung nanti gitu. Kita kaya nama guys ngalakina yang nuna mesin di leweng ogenan lur je iya penunggu ana ye. Ah, sok di mana nunana teh mesinna teh? Mesinna di saung ka di dinya. Mesinna mah dibawa. Ngan dieuna galabagna sok di dieu dituna. Pernah sare di dinding dinya. Henteu nungan galabag bungkun teh ka peuting. Di dieu nya. Kayak suki. Di buruhan nya. Oh, sok. Di buruhan. Nya. Alus. 30.000 kadang 40.000 nya sakalian dijeung digawena. Sekalian jeung digawe nya teh digawe nepi ka nungguan osok-osok ieu nanti nyingkal kitu ngagaru ngagaru nya ieu nu nu gaduhna ieu Andi nu gaduhna Andi Andi nya urang mah perkara apa geus ngaran ieu pendapat Uje ieu kumaha tentang ieu Mang Idris nyai cek urang mah alus daripada ayeuna ya maaf-maaf lah lain si nyiniran daripada ayeuna kumpul di imah tapi main slot main anu melan selingkuh poka mamajikan duit teh alus kan emang Idis ayeuna gabung-gabung jaman ayeuna mempercuma udah waduh tara naruleuh HP we mending kan emang hindar kawas Mang Idis niis tiis pikiran wana mah ayeuna mah anu kana hate tenang sok eta asal teu ngabandaratkeun ka batur teu ngarugikeun ka batur kitu ngain Mang Idis nya mohon daras pisan kitu ayeuna Mang Idis enjoy na ayeuna menyendiri di pesawahan ek hujan erek halodo tetap cek bahasa santri nama istiqomah Mang Idis. Nah, ayeuna kumaha pendapat Mang Idris tentang kehidupan Mang Idris sorangan ayeuna? Ayeuna alhamdulillah nuju ya ka hartos. Nuju sibuk teh ieu cicing teuing di bumi teh anjing nepi ka burit. Aya kasibukan ngored kadang sok ngenogen lauk sok jadi. Sok ngenogen ngurus ieu anak lauk kebul, geus kebul kene ayeuna teh. Ngurus kebun bebersih dan kelaguan hujan canaya hujan mah pepelakan tapi bisa dipelak dah terjadi jadi bersihan weh lah bari ngantosan hujan turunah hujan sehari-hari nate lamun mun pendapatan duit katina pamerean atau tina gawe cukup meureunnya nya alhamdulillah lah kacawat cekap weh lah gitu kange nyalira heula jeung keperluan gitu lah keperluan di bumi naon weh tapi nama tepi sekali reregean leh ieu teh warisan Ciput ieu teh warisan ti saha warisan ti Abah Memed Gunung Payung lain ya ai warisan mah taneuh nya pamasihan ya kitu pamasihan nya ku Memed teh tos kaanggo jadi dipasihkeun ka abi Ciput nya abi nuju Peryogi nya abi hoyong pisan alhamdulillah dipasihan jadi gaduh gitu. Jadi salian ti aya nu nita gawe teh sok kita di nungguan mode traktor. Iya. Kan beureun aya tipe ti mah jarang balik ka imah meureun. Jarang. Hampir tara we meureun. Iya. Sok deui ka jalari kadang, deui ka jam 3. Iya. Gitu. Jeung jajage sering pepenak di dieu. Iya. Wawuh jeung Uje. Iya, kenal. Wah, kenal. Sok dagang ieu. Uing keur dagang uteuk. Mang Idis teh dagang naon teh? Martabak telur mini teh ya. Nah, pedagang ya oge saingan berat. Berarti pernah dagang ya? Pernah dagang. Kesekolahan biasa. Kesekolah.
pernah dagang sama 5 tahun lah, 5 tahun. Dan antara UJ jeung ieu Mang Idis pasti kolotan Mang Idis kan. Mohon. DJ sa umurna sa napun. Ai sakola nepi ka di mana sakola? Sakola di MI. Nepi ka SMPna di Didaya. Lah? Nepi ka sanawiyahna di dinya. Nepi ka ente duka SD Ungku. Oh, iya. Duka madrasah. Papangih pertama papangih jeung UJ di mana tuh? Di dia di Serang, di sawah kerjicing UJ. Ujung ngalongok Serang, ujung ngontrol Serang. Ayah yeah. Jajah ngalangkung, kenalan, jadi kenal. Aduh, itu mitin nanti. Kayak anak pika resep pun yang jajah. Pika resep pun, iya. Resep Nita. Iya. Jem bager, jem jamina. Uje, teh. Iya. Berehan, deh, berehan. Jaman, bager berehan. Berehan, wah ngalangkung, sok masihan, rokok, segala, kabe. Oh, gitu. Tunggu Serang. Kade, ulah kena-kena ayah jaman di alam. Egus ewe merek cuma dipoyokan. Tapi laras kitunya aja. Alhamdulillah. Terus akhirnya bade Malik nanya ya Abi. Pendapat Mang Idis ka Iwing ya kumaha? Ya pendapat nah, namanya ka Abi na nguntungkeun lah. Jadi tiasa seur jami tiasa resep. Ya lah nguntungkeun belah mana? Nya ka ka Abi tiasa naros gitu tiasa kosowancara narosnya. Soalnya kia ka Idis mah jarang-jarang yang mendekati. Soalnya ngeklaim teh Mang Idis teh ah jami terus gitu. Padahal lamun kurang di deketan tong boro-boro pangkat jami. Lah binatang buas oge ku urang dipasihan kasih sayang mah pasti bakal jina. Komo ieu manusia kadinya we nyawang Idis. Jadi Mang Idis sebenarnya mah meureunan lamun di masyarakat mah terkucilkan gitu. Kulantaran aya meureun latar belakang anu kurang benar gitu. Tapi kan jelema kan teu semuanya benar. Aya masa-masana keur goreng, aya masa-masana keur goreng, keur bener. Mungkin ayeuna Mang Idis dalam rangka menuju atawa diajar ek bener gitu. Ujung laras-laras. Nah gitu. Keun we nu geus mah. Tinggal ayeuna ka hareup kudu lebih baik daripada yang kemarin gitu. Ayeuna pendapat dia ya, pendapat geus kayaknya ayeuna mah eta masih tinggalkeun. Memang Idis kan sok tunggu makam itu ieu. Kisah-kisah mistis atau anu pernah penampakan naon gitu teh anu pernah kajadian jeung yakin jeung jelas pisan gitu teh di mana atau naon di mana jeung naon nya utamanya aya namanya bentuk nama teh katingali ngan sorana wungkul gitu digunpai nya abi lihat jeung abi teh nembe eta cai ka tongo katongan posyandu nya anu ngorosak tarik abi lompat sieun oge nya sieun juga rek galak jadi ieu lompat ganti teh sieun terus ngan duka luka naon teh da teu katingali pernah teh sakali gitu. Nah, berarti aya pengalaman pengalaman mistikna oge jeung ya kemungkinan dibanding-banding jeung dukun-dukun yang nu pemburu-pemburu hantu di dia mah ieu kene Idis. Bener nya. Aya oge nang di belah kulon anakna da. Tetenur, tenunun, nan. Tenurut. Lain tenurut, tenitis gitu. Nya saha? Sanya. Sering tuh di kulon deket sekung ini apa? Udah Mang Tohim apa? Oh nya. Pan anak dukun eta teh. Nya. Tapi kitu. Lain urang orang mah beneran eta teh. Ai bapana mah dukun nya rada wanian teh. Da teu nurun ka anakna. Iya. Sa. Podeui ngaranna teh. Saanya. Tertawa ngaranna. Iya. Apa Mang Tohim? Mau Tohim warung itu? Iya, terang. Heuh, ai anakna teh. Sa baheula, baheula pernah ka dinya Mang Idis teu. Pernah datang namu henteu. Henteu. Bali halus dan madukun-dukun Mang Idis. San ieu mah can pernah ka dukun-dukun. Iya bagus. Nya san terkenal jeung dukun. Nya musyrik. Nya. Uje geuda termasuk dukun eta teh. Jeung ajengan mah seueur nu kenal sareng ajengan mah. Oh. Nya. Ai akur jeung ajengan. Ba Oman, Oman Ciloganti ajengan. Ba Oman Ciloganti nya. Mohon kenal nya.
Pak Haji di Bogor, ajengan di Bogor kenal. Ya, di Awit Tunun di Darmacang kenal ajengannya. Ajengan iya Ipin. Nama nangap mang iya mah kapangih euy ajengan-ajengan teh. Emang ini keur ngora pernah merantau. Pernah. Ke mana wae? Ke Bogor, ke Jawa, ke Tegal, ke Cirebon, Ciledug. Panglilana? Panglilana di Bogor. Di Bogor. Emang seberapa tahun? Mana 7 tahun lah ya, 7 tahun. Tibimiti tukang ngetap meureunnya. Iya. Jadi Mang Idis teh geus pernah gawe di kerupuk, di pabrik kerupuk, di bengkel, bengkelas. Bengkelas. Tahun sabaraha mun inget-inget teu? Tahun sabaranya? Tahun 88 lah. Meh banjir ieu. Iya, meh banjir. Keur buruhan sabaraha teh sabulan? Mingguan. Mingguan sabaraha? Sapete 20.000 ke 20.000. Nah, jadi ieu posisi ayeuna teh kan ieu bajuna calana ponok, baju ponok. Teu mawa simut lin, mawa simut meureun. Henteu sok masuk ieu. Jadi ustad pernah Mang Idis mah. Jadi preman pernah. Ini buktina ya, buktina. Nah, buktina. Ini tato boy, cuman gambar apa? Kehela, ai preman mah gambarna teh naga, orai, tangkorak. Apa? Ima dahareun apa? Iya pasti ku jamu medenya lain. Ku iya ku biasa dijerak teh. Ku obat, iya obat nanti. Norit, obat iya menjadi beuteung, panas beuteung. Kudu gitu. Luntur ieu mah tatona luntur. Urang teh pernah ngajaran di tatete ku siki geutana gini jamu monyet, jamu mede. Ngan kalah jadi budu geuheula kunu kitu. Henteu iya, kebawa salat ge teh naon cenah ku norit mah. Teu kotor. Ya moal. Ya. Moal matak bata mah moal norit mah geus obat, obat da nya. Lain cet kitu. Soalnya ditatona ge di dieu deui, di luhur tal ai. Samet wudu mah da samet dieu. Lain masalahna ieu sok pake wudu tara. Osok. Sok pake wudu. Osok. Osok. Ai salatna di mana? Di Masjid Al-Bainah, Masjid Al-Matis Tempur Sari Al-Bainah. Ieu mah salatna sok di kulon di wetan di dieu. Di mana wae? Di bubudak sok salatna di kulon di wetan di Al-Bainah. Ai salat teh teu kajeun da keur Mang Idis ieu. Iya. Itu. Sindeui Mang Idis ogenan. Biasa normal pernah rumah tangga malah gaduhan putra ayeuna. Ayeuna geus sok panggih tara Mang Idis. Sok. Kete budak urang mana? Di Banjar. Kawina urang Ciloganti lain pamajikan teh. Urang Ciloganti. Ayeuna geus umuran sabar tahun budakna? Budak sataun. Sataun? Sataun. Ih. Lain tinggaleun anak mun sataun teh ieu. Mun geus bujang ayeuna mah. Iya incu. Budak mah geus bujang. Geus budakan deui. Encan, bujang keneh. Kara 17 tahun. Lain eta nu umur sataun saha? Eta incu budakna budak geus kawin nu budakna. Berarti geus budakan budak. Iya. Budak sampeuran meureun eta mah nya. Incu. Mucari budak ieu geus boga budak. Kara sataun umurna. Pernah panggil? Pernah. Basa terakhir basa anu kamarina di panggil? Ka dieu ka. Oh nyampeurkeun gitu. Pas lebaran, lebaran. Hari raya Idul Fitri, lebaran. Lalaki. Lalaki incuna. Lain budak Mang Idis? Awewe. Pamajikan aya keneh, hirup keneh. Aya. Tos nikah deui. Lain Mang Idis atuh neangan deui? Iya, ieu na jeung milarian deui sugan aya. Lain da moal mangi di nu kieu mah atuh. Eh kitu mana awewe beging mah heueuh. Engke pan sok bari ngadamel, sok bari buburu, sok bari tunggal tingali sugan pok. Sugan. Ai lain ai umur sabaraha Mang Idis aya? Umur aya 40 mah aya. 40. 45 lah aya. Lain tahun sabaraha lahir? Tahun 73. Anjir. 73 mah atuh geus 50 50-an. 50. 73 luka 50. Luka 78. Lain lamun Mang Idis meunang awewe ieu mah. Nyamun meunang mun aya. Nya. Hayang nu kos kumaha awewena? Nya hayang anu bageur lah.
terpenting gelis tegelis nasa bager bager pokoknya nama trauma nu masa lalu ngarannya anak yang nurut teh lah nurut nya muning narima kana kaayaan urang gitu nya bisa narimakeun jeung kaayaan mah meureun nu rada deukeutnya ulah nu jauh teh nya nya kitu tah kitu mungkin pemirsa eta ya obrolan malam bersama Mang Idris dan juga Mang Uje Kutuk Beluk ini di Unggulan Batu tepatnya bersama Iwing Porcelain. Jadi engke kita lanjut deui mungkin lamun aya kesempatan urang papanggih deui jeung Mang Idris jeung Mang Uje Kutuk Beluk dina kesempatan sejen.